di pertengahan malam bulan Sya'ban. Geus datang cenah kepada Nabi siapa malaikat Jibril. Qala malaikat Jibril berkata, "Ya Muhammad, hadhihi lailatut tuftahul abwabus sama wa abwabur rahmah." Hai Muhammad, pada malam ini adalah malam akan dibukakannya pintu-pintu langit dan pintu-pintu rahmat. Pada malam ini akan dibukakannya. Maka ya rafa'u ra'saka, angkatlah kepalamu. Artinya ketika kita doa itu menang nunduk. Wa yadaika, dan angkatlah kedua tangan. Ya, angkat kepalamu dan angkat kedua tanganmu. Ketika kita berdoa adabnya nggak boleh nunduk gini. Temenang nunduk, kurang sok doa kalah ngeluk ieu nyelos ya batur baralik kieu. Nah, itu mungkin doa orang salah satu belum dikabulkan oleh Allah. Kenapa? Karena kita adab yang nggak dipakai. Rasulullah mencontohkan ke kita berdoa angkat tangan. Dan mengangkat tangannya itu harus kafain ila sama. Jadi dampalnya kudu kieu ka langit. Ulah kieu ieu mah doa air kieu amin ya Allah. Aya naon dina ieu amin ya Allah. Aya nu kieu aya nu ditanggeuy nya nu sok kieu. Tah biasana berkat geus datang sok ditaranggeun. Malah ngarewas di leuna teuing nya kieu teh ngadoa teh matak naon. Itu ada doa. Kalau sholat disunahkan untuk melihat ke tempat sujud. Ya, bahkan hukumnya makruh ketika kita melihat ke atas. Iltifat gitu. Tapi ketika doa justru kita malah harus melihat ke atas dan tangan itu harus diangkat. Ya, diangkat lo rokayana nyari leungeun, nyari leungeun. Pir aku ada momen HP kikieuan teh nyari leungeun, ya. Anu saranam teh nyari leungeun, ada pas giliran ngadoa nyari leungeun. Tadi antawisna. Tah kukituna berdoa doa. Terus kanjeng Nabi, fakultu, saya bertanya kepada Jibril. Ya Jibril, ma hadhihi lailah. Hai Jibril, ada apa di malam ini? Ya, di malam nisfu Sya'ban itu ada apa? Qala malaikat Jibril berkata, ya Muhammad, ya, hadhihi lailatu tuftahul samaniyatu babur rahmah. Hai Muhammad, pada malam ini akan dibukakannya 300 pintu rahmat. Artinya pintu rahmat itu kanyaah Allah akan dibukakan. Maka Allah Subhanahu wa taala yaghfirullahu lahum, akan mengampuni mereka ya dari segala dosa-dosa mereka. Man la yusyrik billahi syai'a, barang siapa orang yang tidak musyrik, Allah akan mengampuni kepada orang yang tidak musyrik, illa kecuali yang tidak akan diampuni pertama sahiron, tukang sihir, au kahinan, atau datang ke dukun, atau nabi nunjuk ke dukun, nunganter ke dukun, tidak akan diampuni dosanya. Au musahinan, orang yang balas yang dendam, neteli, pada pas giliran syukuran teu kakirim berkah, tetangga teh syukuran, terus eka bejanan, tapi teu kakirim, malah nanya ka Bu RT, hari si anu terus eka, nya hari itu teh diundang teu, tapi mah batin dari kirim-kiriman. Hari itu duka kami ngawana. Cek dina hate isukan aing ge eka sarua mau dikirim ku aing teh. Itu ngaranna teuleui. Berarti lain zaman itu nu koret teh, sah nu koret. Urang. Dua nana koret eta teh berarti. Pendendam itu tidak akan diampuni dosanya. Au minum khamr, orang yang minum khamar. Terus orang yang yusiru ala zina, dia terus-terusan berzina. Au akli riba, yang memakan barang riba, plus itu nusok ngarinya duit karenten. Ya, nu nginjemkeun komo. Ya, itu riba termasuk. Nu nginjemkeun jeung nu nginjem sarua eta teh. Domba anak rendai alus, ari duit mentok direndahikeun. Ya, itu riba. Enggak boleh. Ya. Au akil walidain, orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Terus siapa lagi? Au namama, orang yang termasuk tukang adu domba. Di dieu bebeja ka Bu RT alun nyari hate kunaon? Eta ngomongkeun Bu RT. Cah ibu-ibu di majelis taklim ke Bu RT tarang ngaji diomongkeun. Oh,
Mayu boleh gitu. Abi mah da asal jeung buat teh geus deukeut jadi nyeri hate. Oh gitu. Eta nu kitu sok kalah disugat kumaha deui ngomong. Ih, peuting aya berkah ka disolorkeun martabak. Mu ngajak ngomongkeun batur kalah disubuhan urang. Atuh beuki antang wae ngomongkeun teh. Ya, bakal leuwih na teh, ieu bekal sakalian. Suruh dibekal deh. Ari ka kiai sok aya nyuruh ngabekal eueuh. Kecuali neng meureun sugat eta teh. Amin. Eta dia, mungkin kita pindah deui wae ka majelis taklim. Bu, kita ngomong ke ibu majelis taklim. Ari kitu kunaon? Dibajakeun. Ya akhirnya. Untung cenah dibajakeun. Geus ari kitu mah, aduh omongkeun. Ari seragam can lunasnya. Acan. Geus keur buat mah geus gratis wae empet. Nu kitu dikasih ieu nya kesempatan kalau untuk tah eta nu model kitu maka jelas tidak akan diampuni dosanya oleh Allah walaupun istimewanya malam nisfu Sa'ban. Nah, kecuali hatta yatubu sehingga orang itu tobat ya ceruku ninggalkeun pagaweanana tah kakarek bakal dihampura. Kedah kumaha amaliyahna dina wengi ieu sabab kadituna saur malaikat Jibril faqum sholli bangunlah engkau dan dirikan sholat. Jadi disuruh bangun karena malam. Bangunlah engkau turu sholat. Dari hudang udah sok harudang enggak petinggenya. Hari malam sok bangun enggak? Ka mana? Oh, ka cai tapi saya ka mana? Molor deui wae nya. Ieu mah maksudna fakum bangunlah engkau sholli dan sholatlah. Artinya suruh sholat. Nah, dina malam nisfu amaliyah nu biasa khususna dina hadiyin kaum hadiyin maghrib, habis sholat maghrib baca yasin 3 kali. Ya biasanya itu 3 kali. Setelah itu kalau mau sholat, yang mana sholatnya? Kalau di pesantren saya mimpin santri itu ada sholat malam nisfu Sa'ban 100 rakaat. Arek mah, jujur lah moal we nya. Kicep nage beda, sebenarnya orang ada kerat kicep nage. 100 rakaat. Lawan kuat lawan. 100 rakaat itu biasanya di pesantren ngadidik meurang kali. Geus ibu mah dibere nu murah wae tapi gede bahalana salat sunah tasbih. Salat sunah tasbih bade dilaksanakeun tapi teu berjamaah, bareng kenging tapi teu berjamaah. Setelah salat Isya, mending setelah salat Isya di masjid aja langsung. Kayak Pak Dawan mimpin. Salat sunah tasbih nyaeta 4 rakaat. Itu jelas hadisnya sahih. Diterima dari Abdullah bin Abbas. Ya, di antawisna. 4 rakaat, 2 salam. Ya. Sabab sholat malam itu sebenarnya harus sholatul lail masna masna. Sholat malam itu adalah 2 rakaat, 1 salam. Carana 4 jumlah tasbihna 300. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, 300. Pak Ustaz lah kamu panjang teh menang. Subhanallah walhamdulillah sakitu keneh. Aya nu leuwih pondok aya subhanallah. Aya nu leuwih pondok aya Allah. Aya nu leuwih pondok eueuh paeh sakitu teh bisa namanya. Biar sakitu pangkana. Itu salat tasbih 2 rakaat. Insyaallah mudah-mudahan tos maghrib doa termasuk nitip Pak Dawan mungkin doakeun keluarga Atang berangkat sing aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala untuk selamatkeun usahakeun sebelum berangkat nyata salat sunah safar atanapi teu salat sunah safar baca li ilal Quraisyin yang 7 lihan. Itulah Rasulullah mencontohkan ketika mau mengadakan perjalanan lamun apal salat sunah safar tapi salat sunah safar terus beres berarti tinggal berangkat entong balik ke rumah. Begitu di rumah tepatnya sholat sunah safar bukan sholat safar. Sholat safar mah sholat di perjalanan ketika duhur. Nah itu asar yang fardu di kode itu namanya sholat safar. Ini mah sunah safar. Sunah safar mah sebelum keluar rumah geus siap berangkat sholat sunah safar 2 rakaat. Usolli sunatan safari rakaataini lillahi ta'ala. Niat abdi sholat sunah safar 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Terus nu dibacana li ilafi Quraisyin 2 nana.
terus Al-Fatihah terus angkat. Nah, mohon diselamatkan di perjalanan. Kumaha Pak Ustaz cek wasep teh abdi rek ka pasar wios salat sunah sapa. Ya entong da make motor. Nah, ya. Tapi wios. Sae lamun kitu. Sabar. Ya, salat sunah sapa. Rek nganjuk kumaha eta ambil diberek salat sunah sapa. Agama rek nganjuk. Insyaallah. Tah kituna sakali dia mudah-mudahan ieu sekali ngahaja nya nungguan ti ibu ketua biasana sok ngundang upami salah sakalima aya mah pohon akan covid tuana ya nah utami ngajelaskan tentang hukum-hukumna eta nya di antawisna ngan di antawisna aya bekal doa sebelum Ramadan supaya kita disampaikan ke bulan Ramadan diberi kekuatan melaksanakan ibadah Ramadan mudah-mudahan terhafalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka quwwata wal istiqomah wal istita'ah wal kifayah li taati wal ibadah khususan fi Ramadan. Allahumma inna nas'alukal quwwata wal istiqomah wal istita'ah wal kifayah li taati wal ibadah khususan fi Ramadan. Allahumma inna nas'aluka quwwata wal istiqomah wal istita'ah wal kifayah li taati wal ibadah khususan fi Ramadan. Amin.